الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين wa minhum jeung eta tetep di sabagianana itu ahli Makkah ay ahli Makkah tegesna di sabagian ahli Mekah man ari jalma yu'minu anu bakal iman itu man bihi karena Al-Quran li ilmillahi karena uningana Allah dalika karena itu iman minhu ti itu iman wa minhum jeung eta tetep di sabagianana itu ahli Makkah anu ngabohongkeun kana Quran man ari jalma la yu'minu anu moal iman itu man bihi kana Quran abadan dina salilana jadi ahli Mekah anu dina awal Islam ngabohongkeun kana Al-Quran teh kabagi dua aya nu bakal iman aya nu moal iman urang ge ayeuna sami jelema anu embungeun di hukuman ku hukum Islam aya dua aya nu bakal pidaekeun biimaneun aya anu salilana moal iman mana nu bakal iman mana nu moal iman rahasia Allah mata Kangjeng Nabi henteu liren dakwah urang oge teu meunang eureun dakwah terus we sabab di antara anu ingkar teh nu nolak teh aya calon-calon anu ku Allah kauninga piimaneun ngan urang teu apa tak Islam wajib disampaikan Quran wajib disampaikan siapa tahu nu ayeuna menentang besok lusa beriman Khalid bin Walid menentang bahkan panglima kafir anu ngelehkeun pasukan mukminin di perang Uhud teh Khalid bin Walid ketika Hudaybiyah Khalid bin Walid panglima pasukan kuda anu menjegal Nabi sareng para sahabat masuk ka Mekah sanajan henteu kapegat dan Nabi mengkol jalan tapi setelah perang Khaybar tahun ke-7 Khalid bin Walid masuk Islam bahkan selanjutnya Khalid bin Walid menjadi panglima tentara Islam ya, yang selalu membawa kemenangan nah, jadi Allah ngauningakeun di antara ahli Mekah anu ngabohongkeun kana Al-Quran eta teh kabagi dua aya nu bakal iman aya nu salamina moal iman wa rabbuka sareng ari rob anjeun Allah a'lamu eta nu maha uninga bil mufsidina kajalma-jalma anu tukang nyieun karusakan tahdidun eta teh ancaman lahum ka itu mufsidin
teh ancaman eusina. Allah itu maha tahu siapa orang yang membuat kerusakan, sekalipun mereka tidak nampak di depan layar. Banyak manusia-manusia membuat kerusakan tapi bersembunyi di belakang layar, seolah-olah mereka tidak berbuat, padahal mereka yang berbuat, tapi bersembunyi. Nah, silakan. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Tuhanmu Muhammad, Allah maha tahu siapa orang yang berbuat kerusakan. Tidak ada satupun yang bisa bersembunyi dari pengawasan Allah, penglihatan Allah. Maka silakan mau berbuat kebaikan di tempat sepi atau di tempat ramai, mau berbuat kerusakan di tempat sepi, di belakang layar atau di depan layar, Allah maha tahu. Dan Allah akan membalas setiap orang itu sesuai dengan perbuatannya. Wa in kaddabu, jeung lamun ngabohongkeun itu kufar, maksudna lamun terus-terusan ngabohongkeun itu kufar ka anjeun teu sadar-sadar pakul, mangka kudu ngadugikeun anjeun Muhammad lahum ka itu kufar, ka itu mukadzibun, li eta tetepikeun kaula amali ari amal kaula, walakum jeung eta tetepikeun aranjeun amalukum ari amal aranjeun. Aeli kullin tegesna eta tetepikeun saban-saban kelompok Nabi Muhammad sareng pengikutna, kafir jeung CS-na. Jaja'u amalihi ari balasan amalna itu kullin. Rasulullah itu utusan Allah, hanya menyampaikan perintah Allah, menyampaikan wahyu Allah. Orang yang mendustakan berarti mendustakan Allah. Orang yang beriman menyambut dakwah Rasul itu berarti dia telah menyambut seruan Allah. Rasulullah menjalankan perintah, apapun rintangan yang terjadi, maka bagi Rasul pahala karena telah melaksanakan perintah. Orang kafir mendustakan, maka bagi mereka adalah siksaan karena telah mendustakan. Kita juga sama. Kita kalau mau jadi pengikut Nabi, berharap syafaat Nabi, ya kita wajib melanjutkan perjuangan Nabi, menyampaikan kebenaran. Ya, walaupun kebanyakan manusia menolak. Kalau mereka tetap menolak, ya biarkan. Mereka menolak dan akibat dari penolakannya adalah buat mereka. Kita menyampaikan perintah Allah, maka asalkan niatnya benar, tujuannya benar, caranya benar, pahalanya buat kita. Artinya di sini adalah seorang mukmin, seorang nabi, seorang rasul tidak boleh berhenti menyampaikan perintah Allah sekalipun manusia menolak. Demikian para pengikut Nabi tidak boleh berhenti menyampaikan dakwah risalah walaupun kebanyakan mereka menolak. Karena pada hakikatnya perbuatan masing-masing itu akan menjadi ladang bagi mereka masing-masing. Orang berbuat baik mendapat pahala, orang berbuat jahat mengikuti kebatilan, mereka mendapatkan siksa. Antum ari marane mukadibun bari una eta anu lulubaran kabeh mimma tina perkara akmalu anu migawe kaula. Wa ana jeung ari kaula ge bariun eta anu lulubaran
mimma tina perkara tak maluna anu beramal maraneh kabeh. Nah, ini ayat sebelum perintah perang. Jadi sebelum perintah perang, ketika manusia mendustakan ajakan Rasulullah, maka biarkan saja. Katakan saja kepada mereka, bagiku amalku, bagi kalian amal kalian. Kalian tidak akan bertanggung jawab tentang amalku, dan aku pun tidak bertanggung jawab tentang amal kalian. Wahada sang ari ieu ayat teh mansuhun eta dinasah bi ayat saifi ku ayat perang, ku ayat pedang. Nah, jadi di awal Islam sebelum ada izin perang, orang yang mendustakan agama Allah itu jangan diperangi, tapi dinasehati, ya, diberi peringatan. Mudah-mudahan mereka sadar. Ya, kalaupun tidak sadar, ya udah kita berlepas. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'um mimma ta'malun. Ya. Li amali walakum amalukum. Tapi setelah datang ayat perang, siapapun yang mendustakan ajaran Allah, tidak mau beriman, dan tidak mau mengikat perjanjian dengan pemerintahan Islam, mereka tetap memerangi, wajib diperangi. Maka setelah daulah Islam tegak, orang kafir itu terbagi. Ada kafir harbi yang memerangi, ada kafir dimi, mu'ahad, kafir yang mengikat perjanjian dengan pemerintahan Islam. Mereka tidak Islam, tapi mereka tunduk di bawah naungan pemerintahan Islam, melaksanakan aturan-aturan kenegaraan secara Islam, walaupun pribadinya orang kafir. Adapun ibadah pribadinya itu terserah dia. Tapi tidak boleh mengganggu, membayar upeti, membayar pajak pada pemerintahan Islam. Kalau mereka tidak mau, ya mereka akan diusir atau dibunuh. Itu ketentuan Islam. Kok Islam itu kejam? Bukan kejam. Islam itu membunuh penjahat, orang yang mendustakan wahyu Allah, menolak ketentuan Allah. Kan itu orang sangat jahat. Sebuah negara, Indonesia contoh, sebuah negara, ada pemerintahan, ada aturan. Bagaimana kalau ada rakyatnya? Padahal rakyat itu bukan ciptaan pemerintah, tidak dijamin rezekinya oleh pemerintah, tapi menolak aturan negara. Nah, itu kan dianggap musuh negara, diperangi. Bagaimana alasannya? Itu kan nggak mau menerima aturan pemerintah. Orang tidak mau menerima aturan pemerintah, diperangi oleh pemerintah. Padahal pemerintah tidak menciptakan orang, tidak menjamin rezeki orang. Bumi yang kita injak juga bukan bumi pemerintah, bumi Allah. Maka bagaimana kalau orang menolak ajaran Allah, mendustakan Allah, mengingkari Allah, menentang aturan Allah? Ya wajar, oleh Allah diperintahkan untuk dibunuh, dilenyapkan dari muka bumi Allah. Jadi ulah nyebut Islam itu kejam. Coba pikir oleh kalian. Kalau kalian menjadi penguasa, ada satu pemerintah, ada aturan, ditentang oleh rakyatnya, apa akan dibiarkan? Tidak. Pasti akan diperangi. Ini bumi milik Allah, langit milik Allah, manusia ciptaan Allah, rezekinya dijamin Allah, hidup matinya di tangan Allah, menentang aturan Allah. Kalau orang menentang aturan pemerintah saja diperangi, padahal bukan ciptaan pemerintah, tidak dijamin rezekinya oleh pemerintah, pemerintah punya alasan untuk memerangi, Allah yang menciptakan, Allah yang menjamin rezeki, buminya milik Allah, menentang aturan Allah, ya lebih wajar, sangat wajar kalau mereka disuruh diperangi oleh Allah. Jadi ulah pur pikiranana ai palebah Islam anu nitah merangan disebut kejam. Iya.
melenyapkan orang jahat itu adalah kebaikan. Membiarkan orang jahat itu adalah kejahatan. Orang menentang aturan Allah adalah orang paling jahat. Maka Islam itu tidak suka kejahatan. Islam itu suka kedamaian. Kalau masih ada orang jahat dengan menentang aturan Allah, ya mestinya dilenyapkan supaya hidup ini menjadi damai. Wa minhum jeung eta tetep ti sabagianana itu ahli Mekah man ari jalma-jalma yastami'una nu sok ngadengekeun itu man ilaika ka anjeun ida qarota di mana maca anjeun Al-Qur'ana kana Al-Qur'an. Al-Qur'an itu salah satu keajaibannya bagi orang yang memahami kalimat-kalimatnya itu sangat indah. Al-Quran diturunkan di Mekah, orang Mekah berbahasa Arab, Al-Quran berbahasa Arab, orang Mekah adalah orang-orang yang fasihat dalam berbahasa. Quran muncul, turun dengan kalimat-kalimat, susunan-susunan kata yang lebih fasihat, yang tidak bisa ditandingi oleh ucapan manusia. Maka orang Mekah itu sangat menikmati bacaan Quran itu. Sehingga tokoh-tokoh Mekah saja, Abu Sufyan, Abu Jahal, itu kerjaannya menolak masyarakat mendengarkan ayat-ayat yang dibacakan oleh Nabi. Karena takut mereka jadi pengikut Nabi. Tapi mereka sendiri pun sebenarnya suka mencuri pendengaran. Beberapa kali Abu Jahal, Abu Sufyan berpapasan di jalan. Ditanya, "Tos di mana, Bu?" "Tos di Muhammad." "Tos naon?" "Ngadengekeun maca Quran." "Ai ente sarua." Jadi mereka itu menguping dari luar rumah Nabi, karena Nabi seketika waktu sahur suka bertahajud membacakan Quran. Nah, mereka nguping. Kajen teu sare, nguping we nepikeun ka subuh. Baralik we, meureun nu hiji di beulah kaler, nu hiji di beulah kidul, nu hiji di beulah wetan, teu nyahoan. Nya ngarintip. Papanggih tos di mana? Tidak boleh melakukan ini lagi. Kita tidak boleh, kita harus bersumpah tidak boleh. Kita harus sepakat. Ya oke lah. Besok tidak boleh lagi terjadi. Isukna teh nu saurang mah keleyep. Nu saurang keleyep. Papanggih deui wae. Tos di mana? Jadi ada orang-orang kafir yang merasakan nikmatnya, lezatnya, yang indahnya mendengar Quran. Tapi sekalipun mereka merasakan indahnya, ya urusan hati itu kan urusan Allah. Indahnya bisa didengar, bisa dirasakan. Tapi Rasulullah SAW tidak memiliki kunci hidayah. Ya, Rasul itu hanya petugas dari Allah. Yang membuka hati adalah Allah. Ya. Mereka mencuri pendengaran. Idza qara'ta di mana maca anjeun Al-Qur'an kana Qur'an. Apabila kau bacakan Qur'an, mereka mendengar. Tapi walaupun mendengar, apa anta tuluinaha ari anjeun tusmi'u. Eta bisa merepang denge asumma kajal manutor hatena. Tapi sekalipun mereka mendengar bacaannya, apa engkau Muhammad bisa membukakan pintunya pendengaran hati sehingga apa yang mereka dengar itu masuk ke dalam hatinya? Tidak. Ya. Maka paling rugi orang menikmati bacaan Quran tapi tidak terbuka pintu hatinya untuk mengimani Quran. Ya, dan rugi pula orang yang mengimani Quran tapi tidak suka mendengarkan Quran, tidak suka membaca Quran. Iman kana Quran, daek narima aturanana tapi tara ngapalkeun Quran, tara maca Quran, teresep madengekeun. Rugi eta oge sarua. Sabaha nyarupakeun Allahum ka itu mukadzibun anu sok ngadengekeun Quran bihim ka itu summa
ku Allah jelema kafir nu sok ngadengekeun Quran teu iman-iman disarwakeun jeung jelema torek pi adamil intifai dina pada teu narima manfaat bima ku perkara yutsla nu dibacakeun itu ma alaihim ka itu kafirin. Ngadengekeun mah tapi da teu asupan eusi hatena sarua we nya berarti eueuh manfaatna. Eueuh manfaatna. Maka ku Allah disamikeun jeung jelema nu ngadengekeun tapi torek. Jelema gogorowokan tapi digigireun jelema bonge kadengen moal. Moal. Nah, demikian orang kafir buta hatinya, tuli hatinya. Mereka mendengarkan indahnya bacaan Quran dengan telinga kepalanya tapi tidak menembus. Sama dengan orang-orang yang tuli mendengarkan lagu, mau bisa menikmati indahnya lagu gimana? Karena dia tuli. Sabahannya rupakeun Allahum ka itu kafirin kamu kadibin anu sok ngadengekeun Quran bihim ka itu summa ka jelema nu talorek fi adamil intifai dina pada henteu narima manfaat bima kusabab perkara yutsla anu dibacakeun itu ma alaihim ka itu kafirin. Ngadengekeun bacaanana tapi teu nembus kana hatena sarua jeung jelema torek ngadengekeun nu ngalagu teu ngadenge kana enakna lagu. Walau kanu jeung sanajan kabuktian itu mustamiun itu summa ma'as somami sartana torek layak kiluna eta teu ngarti itu summa ya tadabbaruna tegasna teu mikir itu summa. Mereka itu mendengarkan bacaan Quran tapi tidak menembus hatinya. Di samping tidak menembus hatinya, mereka tidak pernah memikirkan isi kandungan Quran. Dalamun dipikir-pikir mah teh bakal ka hati. Nah, maka salah satu penyebab manusia masuk neraka itu satu tidak mau mendengar, dua kalaupun mendengar tidak mau berpikir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Itu ucapan orang kafir dalam neraka. Nah, yang digambarkan Allah dalam surat Al-Mulk. Setelah mereka dimasukkan ke dalam neraka, Pak tarofu bidunubihim, mereka mengakui dosa-dosanya. Pada akhirnya mereka mengatakan, lau kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalaulah kami dulu ketika di dunia mau mendengarkan nasihat-nasihat Quran, bukan hanya mendengarkan indahnya lantunan Quran, kemudian kami berpikir isi kandungan Quran, maka pasti kami tidak akan menjadi penghuni neraka. Karena kalau orang mau mendengarkan nasihat Quran, mau berpikir tentang isi kandungan Quran, tidak ada isi kandungan Quran yang tidak sesuai dengan pemikiran manusia. Tidak ada aturan Quran, isi Quran yang tidak cocok dengan nurani manusia. Tak bakal iman, bakal tunduk. Namun sayang sekali hati mereka terkunci karena kesombongannya. Karena tidak mau berpikir, hanya menikmati indahnya lantunan kata-katanya saja. Wa minhum jeung eta tetep di antarana itu kufar ahlu Mekah mukadibun man ari jalma-jalma yang duru anu sok nempo itu man ilaika ka anjeun, sok narempo ka anjeun. Kupanon kepala, ku mata kepala. Tapi sayang mereka tidak mau melihat kepada Nabi dengan mata batin. Siapa Nabi Muhammad itu? Panai ku mata kepala manuka tingali tededegan dohirna. Kalau terlihat dengan mata batin, Nabi Muhammad itu akhlaknya sudah baik, sudah jujur, tidak pernah bohong. Sekarang menyampaikan ajaran yang begitu luhur, maka tentu mereka akan beriman. Tapi sayang mereka hanya melihat fisiknya dengan mata kepala, tidak melihat siapa sesungguhnya di baliknya.
kehidupan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu siapa? Dia adalah utusan Allah. Dia adalah nabi pilihan Allah. Nah, dekat cerita eta kumata batin. Wa minhum jeung eta tetep ti sabagianana itu kufar ahli Mekah mukadzibun man ari jalma-jalma yang duru anu sok nempo itu man nu narempo ilaika ka anjeun. Tapi apa antanaha makanaha ari anjeun tah di eta bisa masian hidayah anjeun al umya ka jalma anu lolong. Mata batina lolong. Mata dohirna ningali kana dedeg sampe na Kangjeng Nabi. Kumaha rupina Nabi nu indah, kumaha gadedeg pangadegna nu indah, ya, bagaimana senyuman Nabi nu indah itu katingali ku panon dohir. Tapi sayang mereka tidak melihat ya, kesucian hati Nabi, siapa di balik kehidupan Nabi. Ya, wa ma Muhammadun illa rasul. Padahal Muhammad itu oleh Allah diciptakan untuk menjadi seorang rasul, bukan hanya manusia biasa tapi membawa risalah. Nah, panon batina eta teu nempo. Apa anta makana hari anjeun tah di eta bisa masian hidayah anjeun al umya kanu lolong walau kanu jeung sanajan kabuktian itu umya layub siruna eta teu narempo itu umya. Sabahanya rupakeun Allahum ka itu kafirin bihim ka itu umya bi adamil intipi idamil ihtidai dina padah teu narima petunjuk. Bal a'domu balik taleuwih pohara ya. Orang yang tidak mau menerima kandungan wahyu, ajakan wahyu itu lebih dari sekedar orang buta. Karena kalau buta paling celaka titajong, tapi kalau buta hati ya celakanya masuk neraka. Fa innaha karena saestuna kalakuan la takma eta henteu lolong naon al absaru panempo dohir walakin takma tatapina lolong naon al qulubu hate allati anu pisuduri anu aya dina pirang-pirang dada. Innallaha saestuna Allah la yadlimu eta henteu ngadolim Allah annasa ka manusa sayan saeutik oge kana saalit oge walakin nannasa jeung tatapina manusa angpusahum kana dirina itu nas yadlimuna eta darolim itu nas ya. Mereka tidak mau beriman, tidak mau mendapat petunjuk, tidak mau mendengarkan kandungan Quran ya, sehingga mereka masuk neraka disiksa Allah, bukan Allah yang dolim ya, mereka sendiri yang dolim. Kenapa tidak mau mendengar, kenapa tidak mau berpikir, kenapa tidak mau melihat dengan mata hatinya? Maka Allah tidak pernah memaksa untuk menerima wahyu. Faman sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur. Yang mau beriman silakan beriman, yang mau kafir silakan kafir. Tapi masing-masing ada resikonya. Kenapa Allah tidak memaksa? Karena Allah telah menunjukkan jalan dengan sejelas-jelasnya. Maka selanjutnya diserahkan kepada pilihan manusia. Mau memilih kebenaran, hak Islam atau memilih kebatilan ya, kebatilan atau selain Islam ya, batil selain Islam ya. Nah, mudah-mudahan kita berharap karena hidayah itu milik Allah ya. Alhamdulillah kita diberi hidayah mau mengkaji ayat-ayat Allah, tapi jangan sampai lepas kontrol ya. Hidayah ini kita tidak merasakan karena kita memang dari bayi sudah dilahirkan di tengah-tengah muslim. Jadi seolah-olah tidak ada bedanya. Tapi untuk orang kafir ya, yang dilahirkan dalam lingkungan kafir untuk menerima hidayah ini berat. Nah, kita harus merasakan betapa besarnya anugerah Allah kepada kita. Coba kalau kita dilahirkan di tengah-tengah masyarakat kafir ya, masyarakat yang tidak mengenal Quran. Ayeuna bae cacak di tengah-tengah masyarakat anu sudah mengenal Quran semenjak dulu pan orang Korea
mempelajari Quran. Terus lokatna can. Wa minhum jeung eta tetep ti sabagianana ahli Mekkah ay ahli Makkah tegesna ahli Mekkah man ari jalma yu'minu anu iman itu manu bakal iman bihi kana Quran li ilmillahi karena uningana Allah dalika kana itu iman minhu ti itu iman. Wa minhum jeung eta tetep ti sabagianana itu kufar Mekah man ari jalma la yu'minu nu moal iman itu iman bihi kana Quran abadan dina salilana. Wa rabbuka sareng ari rob anjeun a'lamu eta uninga eta mah uninga bil mufsidina ka jalma-jalma anu tukang nyieun karusakan sanajan nyumput di belakang layar. Tahdidun eta teh ancaman lahum ka itu mufsidin. Wa ing kadabu jeung lamun ngabohongkeun itu kupar ka anjeun keukeuh wae pakul mangka kudu nyarios kudu ngadugikeun anjeun Muhammad lahum ka itu mukadibun li eta tetepikeun kaula amali ari amal kaula walakum jeung eta tetepikeun aranjeun amalukum ari amal aranjeun. Aeli kulin tegesna eta tetepikeun saban-saban kelompok saban-saban jalma jajau amalihi ari ganjaran amalna itu kulin. Antum ari aranjeun bari una eta anu lulubaran kabeh anu henteu tanggung jawab moal dipenta tanggung jawab mimma tina perkara amalu anu migawe kaula wa ana jeung ari kaula bariun eta anu lepas mimma tina perkara tak maluna anu migawe aranjeun kabeh. Wa hada sang ari ieu ayat mansuhun eta dinasa bi ayat tisaifi ku ayat pedang. Ya. Itu sote samemeh perang, samemeh diizinkeun perang mah mun nolak teh ulah ditonyok ulah. Wa minhum jeung eta tetep ti sabagianana itu mukadibun kafirun man ari jalma yastamiuna anu sok ngadedengekeun itu man ilaika ka anjeun. Ida korota di mana macakeun anjeun Al-Qur'ana kana Qur'an. Apa anta tuluy naha ari anjeun tusmiu eta bisa masihan panguping anjeun asumma ka jelema nu tore. Sabaha nyarupakeun Allahum ka itu kafirun hubbihim ka itu summa fi adamil intifai dina pada henteu narima manfaat bima ku perkara yutsla anu dibacakeun itu ma alaihim ka itu kafirin. Walau kanu jeung sanajan kabuktian itu kafirun ma as-somami sartana torek teh layak kiluna eta henteu malikir itu kafirun keur matorek teu mikir. Ya tadabbaruna tegesna henteu malikir itu kafirun. Wa minhum jeung eta tetep ti sabagianana itu kafirin man ari jalma yan duru anu ningali itu man ilaika ka anjeun. Apa anta tuluy nah ari anjeun tahdi eta bisa mereh petunjuk anjeun al umya ka jelema lolong walau kanu jeung sanajan kabuktian itu umya la yubsiruna eta teu narempo itu umya. Sabahanya rupakeun Allahum ka itu kafirin bihim ka itu umya geus ciga nu torek geus ciga nu lolong fi adamil ihtidai dina pada henteu narima hidayah bal aqdomu balik taleuwih pohara. Fa inna hada saestuna itu fa inna da saestuna kalakuan lata eta henteu lolong naon al absaru panon-panon dohirna walakin tak majeng tatapina lolong naon al qulubu hate-hatena allati anu fis suduri anu aya dina dada-dada pirang-pirang dada. Innallaha saestuna Allah la yadlimu eta henteu dolim Allah annasa ka manusa sayan kana saalit oge walakinnan nasa jeung tatapina manusa angkusahum kana dirina itu nas yadlimuna eta darolim itu nas. Sok baca.